Maledok eureun saya Yahudi Yahudi eureun sia tara salat memang sholat teh kudu bebeja sholat laporan boga kopiah dua jelema nu apa karena penjiwaan jelema naon sok tepat ngomongna tepat kumaha hari akang dewek nyarita sia tara salat teh tina pagawean dari pagawean urang jadi kumaha pagawean si laing teh bieu teh nemongkeun yen diri tara salat nah wake katemongna tidinya segala Aisyah ai arit keur naon keur ngarit ari pacul keur macul ai salat yo ai salat keur naon ya keur ibadah ya wake seri ya keur ibadah Inna sholata tanha anil fahsya'i wa munkar. Naon ari salat teh nyaeta keur nyegah kana kalacutan jeung kamungkaran. Oh. Salat teh kudu nyaho sih teh. Deui ari salat teh saur ulama mutanabi naon ai ulama mutanabi teh ulama nu leres-leres nyunah rasul. Oh eta teh ai salat teh aya 3 huruf naon hiji-hijina shod lam ta. Oh naon aya disebut shod shodna teh sidkul qauli naon hartosna hartina teh bener ucapanana. Ngaran-ngaran nu bener ucapanana ngomong tara dibarengan ku bohong ngadek sacekna nila saplasna nya ceuk nyana lain ceuk laina. Oh eta teh jeung tara wani ngaleuwihan jeung ngurangan kana perkara nu geus ditangtukeun mun panjang teu wani neuteup mun pondok teu wani nyambung mun condong teu wani motong. Oh eta jadi pas tukang salat mau ngomongna. Anu kadua eta lam naon lamna teh lainul qalbi naon hartina teh leuleus hatena. Ngaran-ngaran jelema nu leuleus hatena dina prak-prakanana sopan santun ramah tamah DP handap asor tawado landung kandungan lair aisan ipis lapis kana tapal malapah gedang kaitungna tungtungna teu melengkung bekas nyalahan. Oh eta nu katilu takna naon takna teh tarkul ma'asi hartina geus ngajauhan kana rupa-rupa pi maksiateun. Tuh pina dijauhan komo maksiatna. Oh eta teh tak kalakuan si lain dewek ngigel tadi kenangan teh eta teh nemongkeun diri tara salat. Oh jadi katemongna teh tidinya eta teh ngaraheutan kana hate aing goblok dengekeun manusia. Mata kolot baheula mah jo nyerengeh we seuri nempo jelema teh. Seri dapaleun kana karakter barang panggih oge. Kanu laku lampahna benernya. Komo dibarengan ku ilmu manis pahing. Oh, eta jerona kolot baheula teh. Ya, nu mata kolot baheula mah jarang ieu katipu. Jeung tara nipu deui. Tara
Nempona teh kehalangan ku iga nya kan. Nempona teh kehalangan ku iga. Tuh, heeh. Bener. Kolot baheula mah ieu. Tah eta jelema teh sok nyeri awewe, aya nu aya. Rupa-rupi atuh. Cek dewek oge. Nyeri rerencangan. Eta sia teh geus karolot hirup teh. Rarasana teh barolon keneh. Geus barautan Kang. Aing teh ongkoh dituturkeun, ongkoh diheureuyan. Oh, tadi nama banyu ae. Alah lamun rek banyo jeung aing intern ini kan di depan publik bego. Atuh hampura we Kang. Hampura we tereh kalbaran. Lebaran saya teh di hampura teh kayu. Supaya puasa ketarima urang si hampura we. Pak Haji Asyep Wawan teh lain waragad saeutik ya kikieuan teh. Tenan atuh. Moal sate cai we. Inu mah ku si laing. Mending ngagepeng kitu. Diruas aing we. Lain tong dicarekan tete nu dagang, nu usaha nu usaha, Nu usaha sareng urang. Cek tukang cai teh. Sarua we jeung sia cepot aing keur usaha. Pek cing payu we. Doakeun we urang nu kitu. Eta teh ninggalkeun anak pamajikanana usaha nu dibayaan cocorowokan, mode aing ge cocorowokan. Pada urang teh sareng. Dipikir-pikir mah euy dewek loba hianat ka pamajikan. Hianat naon ya kan? Hianat. Ya kan ujal. Oh, da penting teh para gisimpe atuh para girine. Oh, kan bae da usahana kieu atuh. Pamajikan aing loba kasepian. Berbedaya beurang atuh. ada usaha Bae da dibekalan jauh kapas wae. Baik. Ngan ai diimpotkeun potong. Ada. Baik. Baik. Sok dipangmelikeun lilin ya kan. Oh, da pagawean urang mah kieu cicileuweungan di lembur batur heuh. Oh, profesi urang mah kieu. Naon urang mah da pagawe negeri lain nu mangsiun moal aya. Mangsiun mah aya. Nu ngagaji heueuh lintang ti kieu we dagang. Ngagolak-gilak profesina kieu Profesina kieu cepat mah genah. Dapat tuding-tuding jelema mah. Patuding-tuding. Lain tong dicarekan tete nu dagang, nu usaha nu usaha, Nu usaha sareng urang. Cek tukang cai teh. Sarua we jeung sia cepot aing keur usaha. Pek cing payu we. Doakeun we urang nu kitu. Eta teh ninggalkeun anak pamajikanana usaha nu dibayaan cocorowokan, mode aing ge cocorowokan. Mode urang teh sareng. Dipikir-pikir mah euy dewek loba hianat ka pamajikan. Hianat naon ya kan? Hianat. Ya kan ujal. Oh, da penting teh para gisimpe atuh para girine. Oh, kan bae da usahana kieu atuh. Pamajikan aing loba kasepian. Terbedaya beurang atuh. ada usaha Bae da dibekalan jauh kapas wae. Baik. Ngan ai diimpotkeun potong. Alah. Baik.
baik sok dipamilikeun lilin ya kan. Oh da pagawean urang mah kieu cicileuweungan di lembur batur heuh. Oh profesi urang mah kieu. Naon urang mah da pagawe negeri lain nu mangsiun moal aya Usir bahaya nu ngagaji heueuh lintang ti kieu we dek ngagolak-gilak akan profesi nakil profesina kieu cik batur mah genah dapat tuding-tuding jelema mah patuling-tuling kumaha kan. ada teu kieu meureun bawa gagawe deui ai teu kieu kumaha pamajikan anak barang hakana geura sopayangkeun Ya ada profesina urang mah tapi kieu. alhamdulillah kumaha Kang. kabeli mobil Oh kabeli sawah tanah lega Kang. imah alus sakitu mah alus ya kitu nya kontrakan loba Kang. iya pamajikan atuh neng nenah geulis Gelis Kang lain cocok naon. dewek Murah cek akang cek abdi ge gelis. naon Murah cek akang cek abdi ge gelis. oh da sia mah hayang ongko cek sararea ge geulis naon nih Wajar dan normal. alah ampun. Da kami teh. iya naon deui imah halus euy Wah akang mah teh kakirang. tapi eta Pak Asep kumaha Pak gara sang kesaksian Pak Sep di mana geus ditinggalkeun ku nyawana eta Pak Asep ku ibu nenah diusir diusir kumaha Kang? Bejakeun silakan Bapak untuk pergi selamanya aduh dibere tempat teh dibere 1 meter ke 2 meter kedua dikubur morongkol. oh ngajepepeng ngadiakan cacing eta ladang ngawayang imah mobil teh dipake ku maru Kumaha da kawin deui pastinya ya pasti atuh. nyeri nyeri hate aing Lain saliwat penyeri Kang. mending podaran ti ayeuna kitu Dosa-dosa wakeding di podaran yang dipaehan mepasikeun ka abdi. nya daya pikir kadua leutik sia mah anu kayana ieu kajelek kumaha cereke gini anu aya mah tong dipaehan akang naon anu aya tong dipaehan mumule anggur oh eta oge mending mode yang subur tamahan dalapan eta ngomong si koplok nepi ka ka kapok sakitu 2 tahun sia teh di baeudan teh goblok Eta kuani ngomong lain gitu. cacapekeun hirupna teh Namun kejalakong teh ulah diampingan ibu teman. Yalah, ampun. Si goreng jelema pada ngabogaan lelakon sewang-sewang ya. Karena ge apa karena ge lakon masing-masing. Pada boga nostalgia tuh. proses Ada hikmah nama orang tiasa tepang di wangi ieu nya geus. Sumon. Sareng sepuhan nam jalan istri. Ya, luka Anu ti wengkuk. tebihna anu ti caketna sarajan bari jeung hujan oge pan kunang payung. Oh nyanya. Keur kurang itu. Nureuneuh kunang kandung bayangkeun. Gitu. Mun aya teh. Nyaksian nyaeta dina raraga milang kala anu ka-23 kahuripan genep salapan Salapan. Anu sesepuhan ku Pak Haji As. di sesepuhan ku pangresa Bapak Haji Asep Wawan kali ibu anom kene tos gede jasa seueur ama Ageng ibadahna kan. mudah-mudahan digentos ku rahmat pitulung Allah Amin. Amin. atuh rezeki anu katampi wa abdi-abdi sadayana Laras. mahaturkeun nuhun jazakallahu khairan nasiran nuhun muga sing digentos Tenang. iya sing panjang Yuswa digentos anu melipat ganda Amin. nya
oge panjang yuswana tapi di rezekina heuh amin akang atuh murang kali nu disepitanana sadayana anu 360 cing saroleh amin cing garda milik cing jadi jenderal amin laras atau cing jadi presiden kabeh laras oh bayangkeun presiden aya 330 aduh kabayangkeun heurina nya kan alah presiden teh rupa-rupa ya kitu euy udah karasa nama geus aduh aya lempang dari dogan jaba gejan suku teh Kang geus gejad suku teh karasa ngomong geura baheula mah panjengko foto itu wah ayeuna mah ngadahar tilu siki oge jadi penyakit nyeri awak nyeri awak stamina kan jengkona geus mahal ongko bener 100.000 sakilo kan bae bensin dek naik jengko mahal ge anu penting mah kabeuli we nu penting cenah teu kabeuli jengko tong ngadahar jengko bari oge ada sugan teu ngadahar jengko bus ka neraka teu awak keterangan anak kan teh petak naon mahal eureun urang teh ganti hitung puasa hitung puasa we Kang we nya 1000 beki ge komo deui panaina teh urang teh sekedap deui pan sasi siamnya nya hitung mapag we apa gue sasi Ramadan ari puasa teh mangpaatna naon Kang anu hese digampangkeun anu hese digampangkeun kumaha ya Kang asa daek puasana we saperti hileud nah naon hileud dina tangkakai di Curug Candung dina apa bayangkeun eta hileud hayang ka alun-alun ulin ya betapa bangganya wah jauh karek negara yang boge jauh ka Gilesnya ku beca ku angkot can ku angkot can ka jejeg kejajah kacok hayam ongko tapi eta hileud manehna puasa ngabulen maneh ku kapongpong teu nginum teu dahar puasa benar nu matak sasi dina sasi Ramadan ay Ramadan teh pembakaran teh panas panas eta hileud manehna puasa teu dahar teu nginum panas awakna tina panas jojang-jangan jadi kukupu yo ngiplik we pan tadi mah keur hileud keneh hese rek alun-alun tapi geus jang-jangan mah jadi kukupu ngiplik teu yen hibar deui pan kitu ya kukupu hibar tenangan aya beja Mas Yuni eta kukupu harewos beja ti taman ya gitu apa seling orai apa nuhun ari apa ayo nah make jeung nanya apa rek naon dari geus apa eta orai manehna geus ripuh luar leor oge geus teu kuat tapi manehna terus puasa tina puasa panas awakna tina panas megar ngora deui we ngora deui tapi orai apa sering hayam nyapu gua da urang ngukut manehna teh puasa dina nyileung-leuman enog teu dahar teu nginum akibat tina puasa awakna panas enogna megar mangpaat hoerunas anpauhum linas panghadena jelema anu aya gunana jeung balarea apa siling termos apa syukur pake ku siling di rumah tuh kok boga itu pangrapa nya nu matak hasilna puasa teh kembali kana fitrahna seperti budak orok deui kulu mauludin yuladu ala fitrah yen sakabeh nu dilahirkeun ka alam dunya dengan keadaan bersih
pek bersihkeun hate qad aflaha man tajakaha hak didinya domirna kana hate pangbagjana pisan jelema nu aya di dunia ieu anu geus nyucikeun hatena ngabersihkeun tuh nya nu mata dengki teh eueuh teh dina hate teh laras oh benar Kang komodeui ayeuna nyunatan ieu teh nyunatan teh oh ayeuna mah leuheung barudak keneh di sunatan teh oh budak keneh Kang eta mah da Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam baheula 80 tahun langkung di sunatan bayangkeun jeung ramueuk jeung liat jeung hideung nya Kang oh kapungkur mah oh zaman Nabi eta Ibrahim kuplukna teh peot ai buluna kona di bedot teh dangeus panjang benernya ai buluna tiga batik panjang tapi eta ridho ikhlas Kangjeng Nabi Ibrahim nampi pancen ti Allah ditangohkeun dina catang dikadek adek tuh kasang tukangna ridho ikhlas ngagugu karena perintah Allah sumuhun eta 80 tahun yuswana hikmah ayeuna mah leuh barudak keneh dikeureutna teh nya 7 tahun ayeuna mah 5 naon sababna budak keneh dikeureut tahun abeh tereh cager cinekna mah nah kolot ke sarua diubaran cager kolot mah hese cager sia teh naon la ilaha illallah wah kejeng gerepe anu umur 40 tahun sunatan oh kumaha hese cagerna teh sarua make obat merah karek saminggu meureunnan karek humapur aya awewe ngaliwat ka tempo ping-pingna teh jo pudeg-deg teh wah renyah deui teh euy ka rumah sakit deui teh oh jadi eta teh ayeuna teh mah hese cagerna teh aya karek saminggu meureunnan humapur keneh ulin ka lemur batur dina popoyan batur aya cangcut di poe dibayangkeun jeroan cangcut jo pudeg-deg renyah deui wah irah dipakena tuh euy heeh eta pangna hese cager teh nya kolot loba gangguan umur 40 tahun mah keur meujeuna pan oh keur masina cara aing geus kolot kieu geus meyuni anjing nah awak disebut meyuni anjing meyuni anjing kanu di imah mangeluh lungu ditoelan oge datang anu anyar nyegognya jika heureunya alah ampun pan asyat teruna ge gitu pan gitu kita kumaha Cisok itu kumaha Kang sokna beleutukeun Kang ya ai kacena pan ka irung syadi mah geus teu bisa dikukumaha ya susu nage geus musabako nah Allah disebut ai sebut musabako atuh sing naon bedana orok awewe jeung orok lalaki nyorok awewe mah tuh beda orok lalaki dempes atuh awewe mah lalaki mah ulatan awewe mah alah kabeo geus ai lalaki mancung kumaha tuh ada beda atuh kumaha bedana teh aing menanyakeun bedana awewe mah dako kanap kan sia mah kena jorang wae ada aya ada aya lalaki nu panjang
daging leuwih gitu atuh aya nyebut kurang mah lain oh naon atuh cek akang ai orok awewe mah dibatas nepi ka umur 3 tahun nyusuna nya ai orok lalaki mah nepi ka aki-aki ngagantel sok ya heuh eta oge duka rasa ku aing karasa cara dikepeskeun geuning karasa ai dikepeskeun teh ih deui ih nyen deui ih karasa kurang ya ketemu dari ke sekolah mungkin alah ibu jeruk kawin ngarora kene ngarora kene galalan nyaan geus hubul urang teh jadi seni teh nya wah 40 tahun Sinen mah oge geus beak sabari hiji wah geus oh geus karolot gitu geus rompang nya sabaraha kali ganti cucu Hayati Neni Hayati Inung si Berlin ya ngungsi di Ngungsi. nena dewe baheula mihaan oh eta akan cai Yeyo Sibi Mik apa tirasan Oh. wani aya ya ayeuna mah ranom keneh jeung ayeuna mah naon teh gelar Asian nya gelar sarjana seni pengen eta kuridona diu ke emok sapuputing sarua jeung dewek beureum aya pangabutuh oh akan usaha ngan beda meureun hitut dalang jeung hitut sinen nah beda ke beda da keluar nama tidinya ai hitut dalang mah teu kadenge kade panah teu kadenge naon da sok dihijikeun jeung kecerek kadang-kadang heureuh kecerek dut heeh nyawa-nyawa bisa nge nah ketukang itu sinen mah ngageber kenapa ki ngageber nah desa dua jelema oh apan eta teh si pihituteun teh rek jalan ka tukang kahalangan ku gencetan keuneng keuneng nya kapaksa seseleke ka hareup aya aseupan ka dupak dia hareup aya baliho ih sirkeun ceuli aing mah mode eta boleh naon mode di kampung aya awewe panyakit teh boson ai boson teh naon akang boson teh hitut wae oh awewe eueureuna ayo leumpang balik ti cai ngelek bobokot teh teh leumpang teh ngik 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 tilu teh sakali nuturkeun anjing teh udah bau meureun aya di lemur marhaya murukan anjing mah ibu-ibu nah anu daekeun da eueuh ka awewe kitu nya oh tapi pangeran memaha dina sagalana naon dijodohkeun jeung lalaki sarua di boson oh siapa penyakit heeh bapakna nu ngajodohkeun teh urang kawinkeun teh can teh jeung anak kuring da anak kuring teh sarua boson siapa penyakit ngan ai lalaki mah meureunna leumpangna teh dut itu mah urang bebesan kapan ai dikawinkeun teh ai baheula mah geuninnya baheula nya kumaha ai budak geus dikawinkeun teh ku bapana teh sok diintip oh panjang numas teh bisi budak teu bageur bager lamun bageur isuk-isuk inung bapana teh sok numas ai numas teh nyelametkeun budak geus bageur geus bager otak numas diintip pe ai imah-imah bilik
Mabiri. kahalangan ku Billy ke pugu da kadenge Teu make panto ku rerega. kieu we bapana teh geus bageut budak teh acan. Nengo we kana liang Bili. Padahal pan budak teh bararoson salakina pemajikanana aya pemajikanana mah pan nik tut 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 eta bapana bari ngintip teh kitu we. Tut tut urun ngigalna teh mitohan eta tah nah cenah ngikna eueuh boa anak aing dipaehan corona ge bapana teh nolo ai pantona kulamak geuning Aku reregan. di kitu dicoong teh oh paingan anak aing ngikna eueuh cenah da katutup keur dipake katutup ku kanyut goblok Kacocokan bener Kang. Kacocokan ai lalakina geus teh mulanya pan lalakina teh geus luncat meureun asa kabukakeun hitutna teh jauh Rai di harita tuh sarena ina bau. marukana teh aya nu balik ti Mekah Kang, aya aku mau lu balik ke Mekah beunghar. balik ti Mekah manehna teh lain awewe yang lalaki Nah, lalaki. jadi TKI Oh, suka itu balik umroh. di Arabna teh di jadi supir Oh, di Arabnya. 2 tahun sekali balik ke lemur ai imah nenggang di kampung datang teh balik ti Arab euy kabejakeun kadenge ku bangsat Oh, eta si Ius nyaho wae. eta bangsat nyahoun yen si anu balik ti Arab pasti mawa duit real Nya pasti beunghar. paok cenah ku aing ah ye we teh kajauhan bangsat teh api-api ai kala luar tah salaki jeung pamajikan kacarai da kacaina teh kalebak na pancuran maghrib teh jo sulusuk bangsat abus ka imah ngabedo-bedo lomari hese barang keur ngabedo-bedo kitu nu boga imah datang Dah. alah ka mana lumpat aing kabeneran di kamar teh aya ieu para molongo kaluhur Wallah. lawang para kaluhur naik nyumpu tadi para maksudna mah rek ngadagoan heesna nu boga imah Boga imah. kayak geus sarare geus dek digasab duitna ai nu balik teh Mekah lain hees da sono urang Nya 2 tahun gitu. 2 tahun gitu atuh wah geus mancian panto teh joder eta mah gatrik hihihi maklum pada sono Nya tuh. nepi ka jam 8 ngadekul keneh we da sono mun eta bangsat geus kesel we tiluhur iraha heesna ya si goblok alah nepi ka jam 12 Dar geus 2 rita eta bangsat di luhur geus elek kesekeng si goblok iraha heesna dia bayang ki. tuh hees da sono ka pamajikan nepi ka jam 4 subuh Dar deui. terus eta mah
tebang saat di luhur si anjing iraha malolor tibatan hees mah eta salakina kalah ngusapan ka pamajikanana bari celengok tarangna teh dicium ada deudeuh teuing geulis bojo akang mama 2 tahun teu panggih teh nepi ka ulenan kieu eta bangsat keur mah ambek rada goan tunu kata mah ngomong gitu waktu buki abak pisan kumaha cenah kabeneran eta teh kaso-kasona teh geus barorobo bobo wah diteumrak geus sakalian bari ngomong sakalian kalapaan anjing godrong bari lumpat teh kitu cengekan anjing pakai bawang bodas sekalian. Poho bari senal tinggalin balik deui teh mah da poe kene kumaha bari nyokot senal teh bari ini deui teh moke bawang bodas anjeun Panas. alah ampun pengalaman bika kitu kan aralus dongengna makan oh nyata deudeuh teuing Pak Haji Asep Wawan nya kan si nengna luar biasa dina ngamumule seni Sunda seni budaya urang oh nyah pisan matak akang ayeuna peuting ieu padahal peuting ieu teh kuduna dewe teh ka Surabaya daya naon ke Surabaya oh nya teh anu dipikir-pikir dek-dekna nahaon jeung jauh jeung teu boga maksud mending di dieu bere-bere duit di dieu mah betul rek naon dulur kita gablak Dulur ka bau. alah mang mang ulah kaget ya kaulah ulah kaget we Sa kang kamangonan saha naon cecerowokan kamangonan mangda pagawe tol mau nyalukan bisa jadi aya naon pot di payun aya nu naroskeun mang cenah ka abdi padahal abdi teu boga alok kitu doh buat jualan bener lawan pajarkeun teh icalan naon mang cenah naon jang gara bapana ka dieu wah aya nu gegerawan uluh aya jelema ngagidig jang semua saha nanyakeun engke ku bapa doh pas kita lagi teh wau jeung sia pas lagi ka kolot teh alah aya naon di jelema euy DKM ulah kaget kaula ya satria saha cing genggerong teh oh tarik-tarik teuing saha sia mun teu nyari goblok meuni eueuh simaan Leret atuh mun urang mah mun bejaan lomang gitu oh sirik si balong dewek ti gebrus euy mun ngadaradat beuteung naon gitu tiga burus ka balong untung eueuh tai geuleuh goblok sih teh ngomong dikitu-kitu lain geuleuh dada leuwas meni reuwas meni jantung meni ngageter geuleuh goblok logat ngomong motong dikitu-kitu aing meni izin ngomong urang mana gitu nya teh angga carang nanaonan Aisyah usaruana jadi mereka bawa ke dudungan saya
Saya lep ngomongnya. ulah kaget satria. Maledog. Eureun saya Yahudi. Yahudi. Eureun sia tara salat. Nah memang sholat teh kudu bebeja. Sholat ulah Quran. Dua boga kopiah dua. Jelema nu apa karena penjiwaan jelema Naon sok tepat ngomongna tepat kumaha hari akang dewek nyarita sia tara salat teh tina pagawean dari pagawean urang jadi kumaha pagawean si laing teh bieu teh nemongkeun yen diri tara salat nah wake katemongna tidinya segala ai arit keur naon keur ngarit ari pacul keur macul ai salat sok ai salat keur naon ya keur ibadah ya wake seri da keur ibadah Inna sholata tanha anifasai wa mungkar. Naon Ari hartos sholat teh nyaeta keur nyegah kana kalacutan jeung kamungkaran. sholat teh Kudu nyaho sia teh. Deui ari sholat teh saur ulama mutanabi naon ai ulama mutanabi teh ulama nu leres-leres nyunah rasul. eta teh Ai sholat teh aya 3 huruf. naon hiji-hijina Shod, lam, ta. naon aya disebut shod Shodna teh sidkul qauli. naon hartosna Hartina teh bener ucapanana. teteh Ngaran-ngaran nu bener ucapanana ngomong tara dibarengan ku bohong. Ngadek sacekna nila saplasna nya ceuk nyana lain ceuk laina. eta teh Jeung tarawani ngaleuwihan jeung ngurangan kana perkara nu geus ditangtukeun mun panjang teu wani neukteuk mun ponok teu wani nyambung mun condong teu wani motong. eta teh Jadi pas tukang salat mau ngomongna. anu kadua eta lam naon Lamna teh lainul qalbi. naon Hartina hartosna teh leuleus hatena. Ngaran-ngaran jelema nu leuleus hatena dina prak-prakanana sopan santun ramah tamah DP handap asor tawado landung kandungan lair aisan ipis lapis kana tapel malapah gedang kaitungna tungtungna teu melengkung bekas nyalahan. eta nu katilu takna naon Takna teh tarkul maasi hartina geus ngajauhan kana rupa-rupa pi maksiateun. Tuh pina dijauhan komo maksiatna. Eta teh Tak kalakuan si laing bieu dewek ngigel tadi kenangan teh eta teh nemongkeun diri tara salat. jadi katemongna teh tidinya Eta teh ngaraheutan kana hate aing goblok dengekeun ku sia. Mata kolot baheula mah jo nyerengeh we seuri nempo jelema teh. seri Da paleun kana karakter barang panggih oge. kan laku lampahna berenya Komo dibarengan ku ilmu manis pahing.
Oh, eta jero na kolot baheula teh. Ya nu mata kolot baheula mah jarang ieu katipu. Dentara nipu deui. Tara. Mempona teu kahalangan ku iga nya kan. Mempona teu kahalangan ku iga. Tuh, heeh. Bener. Kolot baheula mah ieu. Ka eta jelema teh sok nyeri awewe, aya nu aya. Rupa-rupi atuh. Cek dewek oge. Nyari rerencangan. Eta sia teh geus karolot hirup teh. Rarasana teh barolon keneh. Geus barautan Kang. Aing teh ongkoh dituturkeun, ongkoh diheureyan. Oh, tadi nama banyu ae Alah lamun rek banyo jeung aing intern ini kan di depan publik bego. atuh hampura we Kang Nah, hampura we tereh kalbaran lebaran saya teh minta dihampura teh kayu. supaya puasa ketarima urang siri hampura we Pak Haji Asyep Wawan teh lain waragad saeutik ya kikieuan teh. tenan atuh Moal sia teh cai we. Inu mah ku si laing. mending agepeng gitu Direuwas aing we. coba lain tong dicarekan tete nu dagang usaha nu usaha Nya euy duh. nu usaha sareng Cek urang tukang cai teh. Sarua we jeung sia cepot aing keur usaha. Pek cin payu euy. doakeun we urang nu kitu Eta teh ninggalkeun anak pamajikanana usaha digayaan cocorowokan, mode aing ge cocorowokan. Udah urang teh sareng Dipikir-pikir mah nya euy dewek loba hianat ka pamajikan. hianat naon diakan oke hianat diakan ujal Oh, da penting teh para gisimpe atuh para girine. oh kan bae da usahana kieu Pamajikan aing loba kasepian. kan berdaya beurang atuh ada usaha Bae da dibekalan jauh kapas wae. bae Ngan lain diimpotkeun potong. Alah. bae bae sok dipangmelikeun lilin ya kan Oh, da pagawean urang mah kieu cicileuweungan di lembur batur heuh. oh profesi urang mah kieu Naon urang mah da pagawe negeri lain nu mangsiun moal aya. usul bahaya Nu ngagaji heueuh lintang ti kieu we dagang. ngagolak-gilak akal sinar kieu Profesina kieu cek batur mah genah. Dapat tuding-tuding jelema mah. patuding-tuding lain tong dicarekan tete nu dagang usaha nu Oh, deui nya usaha euy duh. nu usaha sareng Cek urang tukang cai teh. Sarua we jeung sia cepot aing ge keur usaha. Pek cin payu euy. doakeun we urang nu kitu Eta teh ninggalkeun anak pamajikanana usaha nu digayaan cocorowokan, mode aing ge cocorowokan. udah urang teh sareng Dipikir-pikir mah nya euy dewek loba hianat ka pamajikan. hianat naon diakan oke hianat diakan ujal Oh, da penting teh para gisimpe atuh para girine. oh kan bae da usahana kieu atuh Pamajikan aing loba kasepian. kan berdaya beurang atuh ada usaha Bae da dibekalan jauh kapas wae. bae Ngan aya diimpotkeun potong. Alah. bae bae
sok dipangmerikeun lilin ya kan. Oh da pagawean urang mah kieu cicileuweungan di lembur batur heuh. Oh profesi urang mah kieu. Naon urang mah da pagawe negeri lain nu mangsiun moal aya Museum bahaya. nu ngagaji heueuh lintang ti kieu we dek Ngagolak-gilak akan. Profesina kieu. profesina kieu cepat mah geunah dapat tuding-tuding jelema mah Patuling-tuling kumaha kan. Ari teu kieu meureun boga gawe deui. ai teu kieu kumaha pamajikan anak barang hakana geura sobayangkeun Ya udah profesina urang mah tapi kieu. alhamdulillah kumaha kabuli mobil Oh, kabuli sawah tanah lega Kang. imah alus bisa kitu mah alus ya gitunya Oh. Kontrakan loba Kang. iya pamajikan atuh neng-nenah geulis Geuli gelis Kang. Lain cocok naon. dewek Murah cek akang cek abdi ge geulis. naon Murah cek akang cek abdi ge geulis. oh da sia mah hayang ongko Ceuk sararea ge geulis naon nih. Wajar dan normal. alah ampun. Da kami teh. iya naon deui imah halus euy Wah, akang mah teh kakirang. tapi eta Pak Asep Kumaha Pak? gara sang kesaksian Pak Sep di mana geus ditinggalkeun ku nyawana eta Pak Asep ku ibu nenah diusir diusir kumaha Kang? Bejakeun silakan Bapak untuk pergi selamanya Aduh, diberi tempat teh diberi 1 meter ke 2 meter di kubur morongkol. oh ngajepepeng ngadiakan cacing eta ladang ngawayang imah mobil teh dipake ku maru Kumaru. da kawin deui pastinya Ya pasti atuh. nyeri nyeri hate aing Ai saliwat menyeri Kang. mending podaran ti ayeuna kitu Kadosa-dosa wakeding di podaran jeung di paehan mepasikeun ka abdi. nya daya pikir kadua leutik sia mah anu kayaknya naik kajelek komo cerek kayak gini aya mah tong dipaehan akang. non Anu aya tong dipaehan mumule anggur. oh eta oge Mending mode yang subur tamahan dalapan mah. eta ngomong si koplok nepi ka kapok sia kitu 2 tahun sia teh di baeudan teh goblok eta kuani ngomong lain gitu. pecah capekeun hirupna teh Namun kejalakong teh ulah diampihan ibu teman. Alah, ampun. Si goreng jelema pada ngabogaan lelakon sewang-sewang ya. Karena ge apa karena ge lalakon masing-masing. Pada boga nostalgia Proses. Ada hikmah nama orang tiasa tepang di wangi ieu nya geus. sumon. Sareng sepuhan nam jalan istri. Ya, luka Anu ti tebihna anu ti caketna sarajan bari jeung hujan oge pan kunang payung. Oh nyanya. Leur kurang itu. Nureuneuh kunang kanung bayangkeun. Gitu. Mun aya teh. Nyaksian nyaeta dina raraga milang kala anu ka-23 kahuripan genep salapan Salapan. Anu sesepuhan ku Pak Haji As. di sesepuhan ku pangresa Bapak Haji Asep Wawan kali ibu anom kene tos gede jasa seueur ama Ageng ibadahna kan. mudah-mudahan digentos ku rahmat pitulung Allah segala rukina Amin. atuh rezeki anu katampi wa abdi sadayana Laras. mahaturkeun nuhun jazakallahu khairan nasiran nuhun muga sing digentos Tenang. nya Sing panjang Yuswa. digentos anu melipat ganda Amin. nya
oge panjang yuswana Amin. tapi di rezekina heuh Amin akan. atuh murang kali nu disepitanana sadayana anu 360 cing saroleh Amin. cing garda milik cing jadi jenderal Amin. Laras. atau cing jadi presiden kabeh Laras. oh bayangkeun presiden aya 330 Aduh, apa yang aku heurina nya kan? oh alah Presiden teh rupa-rupa. ya kitu euy udah karasana mah geus aduh aya lempang sedari dogan Jaba gejen suku teh Kang. geus gejad suku teh Karasa. komo geura baheula mah pan jengko foto itu wah Wah, ayeuna mah ngadahar tilu siki oge jadi penyakit nyari awak. nyari di awak stamina Kang jengkona geus mahal ongko 100.000 sakilo Kang. baik bensin dek naik jengko mahal oge anu penting mah kabeuli Kabeli we nu penting. cenah teu kabeuli jengko tong ngadahar jengko bari oge Ada sugan teu ngadahar jengko bus ka neraka teu awak keterangan anak kan teh. Matak naon mahal eureun urang teh. Ganti hitung puasa Untung puasa we Kang we. nya 1000 beki ge. komo deui panaina teh urang teh sekedap deui pan sasi siamnya Nya hitung mapag we Bapak gue sasi Ramadan. ari puasa teh mangpaatna Naon Kang? anu hese digampangkeun Anu hese digampangkeun kumaha ya Kang? asa daek puasana we saperti hileud Nah naon hileud? hileud dina tangkakai di Curug Candung Heeh, dina apu. bayangkeun eta hileud hayang ka alun-alun ulin Ya. betapa bangganya Wah, jauh loh Kang. karek negara yang moge jauh ka Gilesnya ku beca Ku angkot can ku angkot can ka jejek kejajah. kacok hayam ongko tapi eta hileud manehna puasa ngabulen maneh Ku kapongpong. teu nginum teu dahar puasa Benar? nu matak sasi dina sasi Ramadan ay Ramadan teh pembakaran teh panas Oh panas. Oh kan eta hileud manehna puasa teu dahar teu nginum panas awakna tina panas jojang-jangan jadi kukupu Jo ngiplik we. pan tadi mah keur hileud keneh hese rek alun-alun tapi geus jang-jangan mah jadi kukupu Ngiplik ke teuyeun. hiber deui pan kitu Ya. kukupu hiber tenangan aya beja Pas Yuni. eta kukupu harewas beja ti taman ya gitu apa seling orai Apa? nuhun ari apa ayo nah bake jeung nanya apa Rek naon dari geus apa? eta orai manehna geus ripuh luar leor oge geus teu kuat tapi manehna terus puasa tina puasa panas awakna tina panas megar ngora deui we Ora deui tapi orai da. Apa sering hayam nyapu gua da urang ngukut. manehna teh puasa dina nyileung-leuman enog teu dahar teu nginum akibat tina puasa awakna panas enogna megar mangpaat hoerunas anpa uhum linas panghadena jelema anu aya gunana jeung balarea apa siling termos Apa? syukur pake ku siling di rumah tuh Kok kira boga itu pangapa nya lumatak hasilna puasa teh kembali kena fitrahna Oh, seperti budak orok deui kulu mauludin yuladu ala fitrah yen sakabeh nu dilahirkeun ka alam dunya dengan keadaan bersih bersih.
pek bersihkeun hate qad aflaha man tajakaha hak didinya domirna kana hate pangbagjana pisan jelema nu aya di dunia ieu anu geus nyucikeun hatena ngabersihkeun hati tuh nya nu matak dengki teh eueuh teh dina hate teh laras oh benar Kang komo deui ayeuna nyunatan ieu teh nyunatan teh oh ayeuna mah leuheung barudak keneh di sunatan teh oh budak keneh Kang nama da Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam baheula 80 tahun langkung di sunatan bayangkeun jeung ramueuk jeung liat yang hideung nya Kang oh kapungkur mah oh zaman Nabi eta Ibrahim kuplukna teh peot Ai buluna kona. dibedot teh nangis panjang benernya Ai buluna tiga batik. tapi eta ridho ikhlas Kangjeng Nabi Ibrahim nampi pancen ti Allah ditangohkeun dina catang dikadek adek tuh kasang tukangna ridho ikhlas ngagugu kana perintah Allah sumuhun eta 80 tahun yuswana hikmah ayeuna mah leuh barudak keneh dikeureutna teh nya 7 tahun ayeuna mah 5 tahun naon sababna budak keneh dikeureut naon abeh tereh cager Wah. cinekna mah nah kolot ke sarua diubaran cager kolot mah hese cager sia teh naon naon la ilaha illallah wah kejen gerepe anu umur 40 tahun sunatan oh kumaha hese cagerna teh sarua make obat merah karek saminggu meureunnan karek humapur aya awewe ngaliwat ka tempo ping-pingna teh jo pudeg-deg je wah renyah deui teh euy ka rumah sakit deui teh oh oh jadi eta teh recak Iya. ayeuna teh mah hese cagerna teh aya karek saminggu meureunnan humapur keneh ulin ka lemur batur dina popoyan batur aya cangcut di poe dibayangkeun jeroan cangcut jo pudeg-deg renyah deui wah ira dipake na tuh euy oh eta pangna hese cager teh nya kolot loba gangguan umur 40 tahun mah keur meujeuna pan oh keur masina cara aing geus kolot kieu geus miyuni anjing nah awak keur disebut miyuni anjing miyuni anjing kanu di imah mengeluh Lungu. di toelan oge datang anu anyar nyegoknya jika heureunya ah alah ampun pan aset teruna ge gitu pan gitu Kita kumaha. Cisok itu kumaha Kang. Soknya beleutukeun Kang. ya ai kacina pan ka irung syadi mah ah geus teu bisa dikukumaha ya susuna ge geus musabakoh nah Allah disebut ai sebut musabaqah atuh sing naon bedana orok awewe jeung orok lalaki nyorok awewe mah tuh beda orok lalaki Dempes atau awewe mah lalaki mah ulatan. awewe mah alah kabeh oge ai lalaki mancung Kumaha tuh. ada beda tuh oh kumaha bedana teh aing menanyakeun bedana awewe mah dako kanap kan sia mah kena jorang wae ah ada aya ada aya lalaki nu panjang
daging leuwih gitu atuh aya nyebut kurang mah lain. Oh naon atuh cek akang. Ai orok awewe mah dibatas nepi ka umur 3 tahun nyusuna. Nya. Ai orok lalaki mah nepi ka aki-aki ngaganteng sok ya. Heuh eta oge diparasa ku aing. Karasa Tara dikepeskeun geuning. Aya dikepeskeun teh ih deui ih nyen deui ih. karasa kurang ya ketemu. Dari ke sekolah mungkin tahun. Alah. Heuh ibu jeruk kawin ngarora kene. Ngarora kene. Galalan. Nyaan geus hubul urang teh jadina seni teh nya. Wah 40 tahun mah. Inen oge geus beak sabari hiji. Wah. Geus Oh geus karolot gitu. geus rompal. Sabaraha kali ganti. Cucu Hayati, Neni Hayati, Inung si Berlin, Ya. ngungsi di Ngungsi. Nena Dewe Bola. Mihaan. Oh, Eta akang. Cai Yeyo, Sibi. Cai ka patirasan Oh. kawani aya. Ya. Ayeuna mah aranom keneh jeung ayeuna mah naon teh? Gelar. Asian, NM Asian, Ya gelar. sarjana seni. Paingan Eta kuridona diu ke emok sapuputing. Oh. Sarua jeung dewek beureum aya pangabutuh. Oh. Kan usaha. Ngan beda meureun hitut dalang jeung hitut sinen Nah, beda. beda da keluar nama tidinya. Ai hitut dalang mah teu kadenge, Panah teu kadenge naon? da sok dihiji ke jeung kecerek. Kadang-kadang heureuh kecerek-cerek dut. Heeh. Nyawa-nyawa bisa nge Nah ketukang. itu sinen mah ngageber. Kenapa ki ngageber? Nah, geus sarua jelema. Oh apan eta teh si pihituteun teh rek jalan ka tukang kahalangan ku gencetan keuneng. Keuneng. Nya kapaksa seseleke ka hareup. Aya aseupan ka dupak. Dia hareup aya baliho aja. Ih, sirkeun ceuli aing mah. Mode eta, Boleh naon? mode di kampung aya awewe panyakit teh boson. Ai boson teh naon akang? Boson teh hitut wae. Oh, Awewe eueureuna. ayo leumpang balik ti cai ngelek bobokot teh. Teh leumpang teh ngik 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 ngik. Tilu teh sakali nuturkeun anjing teh. Ada bau meureun. Aya di lemur marhaya. Morokan anjing mah ibu-ibu Saha nu daekeun da eueuh ka awewe kitu nya. Oh, Tapi pangeran memaha dina sagalana naon? dijodohkeun jeung lalaki sarua di boson. Oh, siapa penyakit? Heeh, bapakna nu ngajodohkeun teh urang kawinkeun teh can teh jeung anak kuring, dak anak kuring teh sarua boson. Siapa penyakit? Ngan ai lalaki mah beuneuran leumpangna teh dut. Itu mah Urang bebesan. kapan ai dikawinkeun teh. Ai baheula mah geuninnya baheula. Ya kumaha? Ai budak geus dikawinkeun teh ku bapana teh sok diintip. Oh, panjang numas teh. Bisi budak teu bageur. Bager. Lamun bageur isuk-isuk inung bapana teh sok numas. Ai numas teh nyalametkeun budak geus bageur. Bager. Otak numas.
diintip imah bilik imah bilik kahalangan ku bilik ke pugu da kadenge teu make pantau ku rerega kieu we bapana teh geus bageul budak teh acan nengo we kana liang bilik padahal pan budak teh bararoson salakina pamajikanana aya pamajikanana mapan ngik tut ngik tut tut eta bapana bari ngintip teh kitu we urun ngigalna teh mitohan eta tah nah cenah ngikna eueuh anak aing dipaehan corona ge bapana teh nolo ai pantona kulamak geuning aku reregan di kitu dicoong teh paing anak aing ngikna eueuh cenah da katutup keur dipake katutup ku kanyut goblok kacocokan bener Kang kacocokan ai lalakina geus teh mulanya pan lalakina teh geus luncat meureun asa kabukakeun hitutna teh jauh Rai di harita tuh sarena ini bau. Marukana teh. Aya nu balik ti Mekah. Kang, aya aku mau nu balik ti Mekah beunghang. Balik ti Mekah manehna teh lain awewe yang lalaki. Nah, lalaki. Jadi TKI. Oh, sugan teu balik umroh. Di Arabna teh jadi supir. Oh, di Arabna. 2 tahun sekali balik ke lemur. Ai imah nenggang di kampung. Datang teh balik ti Arab euy. Kabejakeun kadenge ku bangsat. Oh, eta si Ius nyaho wae. Oh. Eta bangsat nyahoun yen si anu balik ti Arab pasti mawa duit real. Nya pasti beunghar. Paok cenah ku aing ah. Ye we teu kajauhan bangsat teh api-api. Ai kala luar tah salaki jeung pamajikan kacarai da kacaina teh kalebak na pancuran. Maghrib teh jo sulusuk bangsat abus ka imah. Ngabedo-bedo lomari hese barang keur ngabedo-bedo kitu nu boga imah datang dah alah ka mana lumpat aing kabeneran di kamar teh aya ieu para molongo kaluhur wallah lawang para kaluhur naik nyumpu tadi para maksudna mah rek ngadagoan heesna nu boga imah kayak geus sarare geus dek digasab duitna ai nu balik teh Mekah lain hees da sono urang nya 2 tahun gitu 2 tahun gitu atuh wah geus ngoncian panto teh joder eta mah gatrik hihihi maklum pada sono nya tuh nepi ka jam 8 ngadekul keneh we da sono meureun eta bangsat geus kesel we tilu iraha heesna ya si goblok alah nepi ka jam 12 geus 2 rita eta bangsat di luhur geus elek kesekeng si goblok iraha heesna ya bayaki tuh hees da sono ka majikan nepi ka jam 4 subuh dar deui terus eta mah
bangsat di luhur si anjing Iraha malolor tibatan hees mah eta salakina kalah ngusapan ka pamajikanana bari celengok tarangna teh dicium ada deudeuh teuing geulis bojo akang mama 2 tahun teu pangit nepi ka ulenan kieu eta bangsat keur mah ambek rada goan tunuh kata mah ngomong ngadenge ngomong kitu waktu bukti ambek pisan kumaha cenah kabeneran eta teh kaso-kasona teh geus barorobo bobo wah diteumrak geus sakalian bari ngomong sakalian kalapaan anjing godrong bari lumpat teh kitu cengekan anjing pakai bawang bodas sekalian. Poho bari senal tinggalun balik deui teh mah da poe keneh kumaha bari nyokot senal teh bari ini deui teh moke bawang bodas anjeun Panas. alah ampun pengalaman bika kitu kan aralus dongengna makan oh nyata deudeuh teuing Pak Haji Asep Wawan nya Kang si nengna luar biasa dina ngamumule seni Sunda seni budaya urang oh nyah pisan matak akang ayeuna peuting ieu padahal peuting ieu teh kuduna dewe teh ka Surabaya aya naon ke Surabaya oh nya teh anu dipikir-pikir dek-dekna nahaon jeung jauh jeung teu boga maksud mending di dieu bere-bere duit di dieu mah rek naon dulur kita gablak Dulur ka bau. alah mang mang ulah kaget ya kaula ulah kaget we Sa kang kamang onang. saha naon cecerowokan Kamang onang. Mangda. pagawe tol mau nyalukan bisa jadi aya naon pot di payun aya nu naroskeun mang cenah ka abdi padahal abdi teu boga alok kitu doh buat jualan bener lewat pajarkeun teh icala naon mang cenah naon jang gara bapana ka dieu wah aya nu gegerawan uluh aya jelema ngagidig jang sumur saha nanyakeun engke ku bapa doh pas Sudah lagi teh wau jeung sia pas lagi ka kolot teh alah aya naon di jelema euy DKM ulah kaget kaula ya satu ya saha cing genggerong teh oh tarik-tarik teuing ah siapa nu teu nyari goblok meuni eueuh simaan Leret atuh mun urang mah mun bejaan lomang gitu oh sirik si balong dewek ti gebrus euy mun ngadaradat beuteung naon gitu tiga burus ka balong untung eueuh tai geuleuh goblok sih ngomong di kitu-kitu lain geuleuh da leuwas meni reuwas meni jantung meni ngageter geuleuh goblok rogat ngomong montong di kitu-kitu aing meni izin ngomong orang mana gitu tinya teh angga carang nanaonan Aisyah usaruan jadi mereka bawa ke dudungan Saya lah.
Saya lep ngomongnya. Ulah kaget Satria. Malah dongeng. Malah